Bos. Anu. Bos. Enak nih. Eungap bos, dieusian baso teh bos. Aduh. Angkat. Eungap. Mana eungap? Eungap bos. Aduh. Jeung urang teh ngaran-ngaran makhluk lain moal bohong. Jadi ayeuna mah urang teu bohong nya. Bos. Begitu urang nyanyi eleh, maneh dibangunkeun baso. Maneh bangunkeun baso. Berarti isukan kari dakuan sabulan janji maneh bangun. Amin. Oke? Amin. Nah, mana dukung urang. Nah, ya, bos. Ayeuna mah urang ngobrolkeun di imah soalna ayeuna loba urusan. Bari lele sakedeung urang aya ti obrolan. Heeh. Ek ngabagi tugas ka maneh Bung. Ka maneh aing soalna mimiti ayeuna jadi RW teh tugas ngamurusut datang. Loba tugas aduh malah. Tugas loba. Nu ayeuna nu kahiji maneh kudu nguriling kontrol kampung. Tempo kampung kabeh supaya sejahtera. Bisi aya masyarakat untuk manggih dahar, bisi aya masyarakat untuk boga beas, anu teu ngejo, laporan ke RT urang ke RW. Kade kumaha mun geus laporan, Bos? Atuh dibere beas mah loba bansos di desa teh. Asupan teh ek jeung urang, Bos. Bansos lamun ieu lamun aya bansos di desa 15 imaheun, mikeun 10 nya Bung. Anu 5 bagi 3. Lumayan mantap. Ini urang isukan boga duit loba. Nah, bansos enak teh. Nah, pokokna mah tong diatur we ku niluan. Oke, siap, Bos. Ade lah maneh digaji Siap. Maneh digaji Bung. Siap, Bos. Laksanakeun parentah urang. Siap, siap. Ulah sampai ka urang ge ku kepala desa ditekor. Luar sudah mulai jadi RW, jadi RW nih. Pokokna mah masyarakat dia mah pasti ngareunah di RW urang. Pasti, Bos. Nah, pasti. Nah, kitu ayeuna mah. Dan geura miang kontrol kabeh masyarakat. Naon anu didukung urang ieu sing bener. Jung. Ieu tong engah. Ya. Kan engke ulah wakan waktu hayang buruh engke. Siap, Bos. Aduh, berangkat, Bos ah. Yo. Mana bosnya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, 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 tuh. Kunaon tuh? Bantuan, Bung. Tulungan, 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 tulungan. Neng, kunaon, Neng? Neng. Itu kunaon, Neng? Saya nu luka, Neng. Uga, uga, uga. Tuh, Neng, uga, Neng. Neng, itu kunaon, Neng? Henteu, Tong, Neng. Tong, Neng. Kumaha ieu? Neng, Pung, teu mah, Pung. Lapar cenah. Awewe teh, Pung, ototan, Pung. Tuh, mam heula ka bumi yuk. Bilih aya nanaon mah, Neng. Pawartos we ta ka si Tong Eng sareng ka Abe nya. Bilih aya nanaon mah. Nya Eng nya. Mun pawartos we. Yuk, Pung, anterkeun we, Pung, karunya. Yuk. Kunanaon, Neng? Henteu, ah. Ah, tega antosana. Wah, ngudang. Aman ieu, Pung? Aman, aman Tong Eng. Eueuh eueuh nuturkeun da. Sieun kapanggih deui euy. Eueuh, eueuh. Eueuh, eueuh. Eueuh nya. Aman ya. Eueuh. Aman tong eng aduh. Aman, Pung. Aman. Alhamdulillah. Aduh. Udah capek. Ah! Pung, tolongan, Pung. Pung, tolongan, Pung. Pung, Pung, tolongan, Pung. Kopehakan tajang mongok-mongokna. Tolongan, Pung. Pung, tolongan, Pung. Pung, tolongan, Pung. Tolongan, Pung. Pung, tolongan, Pung. Pung, tolongan, Pung. Tong eng. Pung. Mana kunaon egang gitu? Kunaon kunaon mana tuh setiap kawan tempo uing disedot. Diperkosa mana? Oh, oh, oh. Amat tenulungan. Teu kunaon eta na? Oh, tukang naon nyeri aduh. Di kumaha wae mana tong eng? Disedot boba ka dieu ka handap duh. Bae atuh ngeunah ieu. Pora ngeunah nyeri aduh. Menang sabaraha ronde tong eng? Sudah tilu nanti lu jumpalikan aduh. Wah, nyaan maneh kuatan. Kuat. Aduh. Assalamualaikum. Bos. Bos. Lapor, Bos. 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 Si Tong Eng kecelakaan, Bos. Waalaikumsalam. Aduh. Naon mana eng? Iya, Bos, si Jalu disedot bencong aduh. Bencong. Diperkosa ku bencong. Atuh mantap. Mantap nyeri, Bos. Aduh. Tapi aya keneh. Naonna, Bos? Eta aya keneh. Teuing, Bos. Aduh, nyeri. Aya Bos. nih. Asal ulah leungit we. Yuk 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 yuk. Aduh. Aya aya wah mesti mah iman jeung disedot bencong sana. Ubanan engke mah. Ubahan kunaon, Bos? Oh, obat merah ada waktu talek di Bandung gitu. Naonna, Bos? Eta na budakna di Bandung jeung tentarana nu dua nih tukang Bandung. Oh. Ge ku urang pangbalurkeun. Heeh, bener. Ya, kumaha dia teh ngontrol teh aman? Aman, Bos. Aman? Aman, Bos. Olahraga geus ditemu kabeh. Geus, Bos, geus muir ka dikuriling. Syukur anjing. Ye. Pokona mah maneh duaan eng bung ngomong ka masyarakat teh. Pokona mah ulah hariwang. Halia di salila di RW-an ku Haji Ukun akan sejahtera gitu. Kalau itu kalau bantuan bansos di desa. Nah, ayeuna mah maneh udah hayo bas mos mas mos bae Bapak RW gitu. Oh, iya. Soalnya lamun bantuan we ge batur nurutan mas mos mas mos nya. Dari mah Pak RW gitu. Ah, gitu Pak RW. Siap. Pokoknya mah ayeuna mah geus ngontrol. Nah, ayeuna mah baralik meuli istirahat. Nah, itu urang ke ini kali nah. Ke di desa aya pengarahan naon deui ka urang ke urang dibejakeun ka manehna. Tapi hidup aya tugas deui leuwih gede. Siap. Ngaran-ngaran jadi pengurus masyarakat teh kudu kudu bener gitu lah. Urang teh. Keun we da hidup-hidup ibadah lah. Nya, Bos. Nah, gitu. Mana ge bebeja umbaran ieu mah. Nya, Bos, siap, Bos. Yuk. Dah ayeuna mah geura ari istirahat. Ari mana eta umbaran? Yung. Yuk, yuk. Ane bebeja umbaran. Kong ubarankeun. Ya, gitu. Aya aya bae. Tek wae kitu nya, Bos nya. Heeh, mending ditek-tek atuh gantian ku anak kucing anu yang ngaring. Aduh, emang heeh. Bisa gitu, Bos? Bisa. Anu. Ini Bos nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ya teh. Anak buah buah. Not bencong. Aduh, aduh, nyeri pung. Aduh. Apa ya tuh, Tong, eh? Aduh. Oh, palingan ieu mah Tong Eng. Meuni ripuh kieu. Kunaon, Pung? Meuni beak kulitna ieu mah. Aduh, palingan tuh peuri, aduh. Di kumaha nya pong nya. Teuing babagat babatan. Aduh. Pepe atuh. Aduh, panas ieu lede. Aduh. Sing tarik pung ngageberanana pung, witiis aduh. Heuh, da cangkeul. Aduh. Pepe atuh. Nyeri aduh. Cing cing cicing. Aduh. Suang di talian tuh ieu. Kunaon aduh eta naon eta aduh. Kami teu nyeri teuing. Aduh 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 aduh. Aduh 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 aduh. Aduh nyeri pung, geus pung. Aduh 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 nyeri pung. Aduh geus pung. Aduh. Saya cek di kelak. Aduh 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 geus pung. Aduh nyeri. Aduh. Aduh aduh nyeri pung. Aduh. Aduh aduh aduh. Aduh. Geus geus lah isuk ge cager. Oh, cager moal ieu isuknya. Cager. Aduh. Makanya kan isuk teh urang teh arek narima tugas deui ti Pak RW. Oh, nya aduh. Kudu cager. Aduh. Geus lah. Cagernya. Cager bismillahirrahmanirrahim.